Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia balad ateh official di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah urang sadayana tiasa patepang deui. Dina acara anu matu kamemet urang sadayana nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita Permadi si Bocah Keling. Ye dongeng Permadi si Bocah Keling mangrupikeun buah karyana Kang Galih Kusuma Dinata. Kangge Kang Galih Kusuma Dinata ngahaturkeun sewu nuhun laksaketi kabingahan rehna parantos ngintunkeun naskah sareng widian mamang Kangge medar ieu dongeng dina channel ATE official ieu. Pamudah-mudahan Kang Galih Kusuma Dinata salamina sing aya dina ginanjar kawilujengan, sehat jasmani sehat rohani, dijembarkeun milik rezekina diberkahan pakasabanana. Pon nyakitu deui urang sadayana anu ngiring manco ngabandungan ieu dongeng, mudah-mudahan sing aya dina ginanjar kawilujengan. Atuh sumangga ngarah teu nyangkolong tingkana waktos, ayeuna mah urang lajengkeun deui dongeng Permadi si Bocah Keling. Kamari teh nembe dugi ka Permadi geus berhasil asup deui kana waruga aslina. Kumaha salajengna? Sor cikopina, betot simbutna, pagan heula tali kolorna, bisi morosot, merezel, morozel, uzel, uzelan di tengah jalan. Tumpak dungdung des. Harita teh Permadi tungtung nama nanya deui ka Rasdi kunaon pangna Rasdi bisa rag-rag ka jurang. Rasdi tuluy we nginget-nginget kana naon rupa kajadian anu geus tumiba ka dirina. Bray teh seutik-seutik kagambar deui naon rupa-rupa anu ti heula kungsi karandapan ku dirina. Sanggeus kitu mah harita teh barabat wae ku Rasdi didongengkeun deui ka Permadi naon rupa anu ti heula tumiba ka dirina. Kieu cenah caritana teh kisobana teh mangrupakeun bapana Rasdi di lembur Balebat mah geus pada apal jalmana berehan jeung sok tulung tinulungan kanu butuh nalang kanu susah. Sedengkeun kisobana jalmana teh estoning ahli ibadah. Puguh we sakurna pangeusi lemburan lembur Balebat teh ngarasa reueus ku rengkak paripolah kisobana anu taya cawadeunana saeutik-eutik acan. Sakurna pangeusi lemburan Balebat tungtung nama kabeh oge pada mikolot ka kisobana teh. Sabab kisobana dianggap ngabogaan pangaruh anu gede di lembur Balebat. Kisobana ngabogaan budak lalaki nyaeta Rasdi. Dina hiji poe Rasdi anu biasana tarapisan ingkah ti imah bet diparengkeun kudu panggih jeung Rosna. Rosna salila ieu teh diantep ku salakina. Tarapisan di nafakahan boh lahirna atawa batina karunya nya euy. Basa Rosna padu teuteup jeung Rasdi dina jero hatena bet dumadakan aya anu ngadulag. Rosna teh bat katarik ati kapentang asmara ku Rasdi. Kitu deui anu karasa ku Rasdi harita. Teu jauh beda jeung anu dirasakeun ku Rosna. Rasdi terus manggut basa harita padu teuteup jeung Rosna teh. Atuh Rosna oge gancang malas ku imut anu kareueut. Tungtungna mah harita keneh oge Rasdi teh terus we ngawanikeun maneh ngadeukeutan ka Rosna. Rosna atoh we di deketan ku Rasdi kitu teh. Tisaprak harita mah Rasdi jeung Rosna jadi sok mineng papanggih. Harita teh Rasdi mah teu apaleun. Lamun Rosna teh geus boga salaki. Rasdi salila eta teh hayo we nyeboran ka tresna anu mimiti makar dina hatena. Kitu deui Rosna bangun anu mere harepan ka cinta ka Rasdi teh. Bakatku mineng-mineng teuing panggih antuk nama Rasdi jeung Rosna teh kagoda ku pagawean setan. Maranehna teh kajongjonan teuing dina lautan birahi anu ngagalura. Rasdi jeung Rosna nepikeun ka teu sadar geus ngalakukeun pagawean anu dilarang ku agama jeung darigama. Rosna antukna teh kakandungan. Puguh we atuh si Akung teh meninga rasa ambek anu pohara.
basa apal pamajikan anak keur ka kandungan. Harita kene oge si Akung salaki Rosna teh pok tumanya. Rosna, sia teh keur ngandung anak saha? Aing mah da terumasa geus titipkeun bini dina beuteung sia Rosna. Ceuk si Akung bari ti popolotot nyarita kituna teh. Rosna basa ditanya kitu ku salakina teh kalaka terus ngabigeug teu nembalan sakemek-kemek acan. Jawab setan, lain ngabigeug kitu sia. Ceuk si Akung bari tuluy ngajenggut bukna Rosna. Koceak, Rosna teh ngoceak bakat ku ngarasa peureus jeung nyeri. Tapi si Akung kalah ka tuluy nonjokeun peureupna kana dada Rosna. Ampun Kang, ampun, ampun, abdi rumaos lepat Kang. Tembal Rosna, tungtung nama, nembalan oge. Tah, kitu jurik nembalan sia teh. Sok, ayeuna mah grabejakeun. Salah lalakina anu geus ngagegeuleuhan ka sia teh Rosna. Dipodaran ku aing ayeuna keneh geura. Ceuk si Akung bari jekuk nonjok beuteung Rosna, rumpuyuk Rosna teh tuluy kapiuhan. Isukna geunjleung Rosna teh ngagantung diri cenah. Sedengkeun Rasdi mah maneh terus ngahuleng we basa ngadenge Rosna ngagantung maneh teh. Kunaon Rosna teh bet nekat kitu padahal manehna geus boga niat rek tanggung jawab kana kalakuanana. Rasdi teh bakat ku ngarasa kaduhung dina hatena. Antukna Rasdi jadi kudu ngilu ngalaman gering ripuh. Rasdi jiga anu kagegelowan ku Rosna teh jeung anu mata kaget mah Rasdi teh jadi kaganggu pikiranana. Rasdi sok pirajeuneun ngamuk teu pupugu. Kisobana ngarasa ruas basa Rasdi jadi kawas anu gelo teh. Rasdi antuk nama ku Kisobana teh dikerem di jero sumur anu geus lila saat. Permadi jeung Nyi Tarsi meni arolok basa Rasdi mungkas caritana teh. Tah kitu dongengna mah Kang. Ceuk Rasdi bari narik napas panjang kituna teh. Baru kitunya caritana teh Nyi Rasdi. Ceuk Permadi bari papelong-pelong jeung Nyi Tarsi. Nya kitu pisan Kang, ceuk Rasdi deui. Jadi katak anjeun teh ayeuna rek kumaha Rasdi? Kuring mah rek mulang we ka lembur Kang. Sabab kuring teh hayang maluruh anu sabenerna ngeunaan tiwas narosna. Nah nya ngagantung maneh atawa aya nu ngarogahala Kang. Oh, ari kitu mah hayu atuh bareng. Akang oge rek ngajajapkeun Nyi Tarsi ka lembur Bentang Baranang ieu teh. Lamun teu salah mah lembur Bentang Baranang teh paeunteung-eunteung jeung lembur Baleba. Ceuk Permadi bari ngareret ka Nyi Tarsi kituna teh. Langkung sae, ayeuna mah urang ngabujanggeula we ka bumi na Kisambar Geni Kang. Abdi bade nguningakeun rena pusaka kita Bulung Saketi. Ayeuna tos ngaraga sukma sareng diri Akang. Baru kitu nyanyi, duh hampura atuh Akang inya. Akang teu bisa maturan aji ka lembur Balebat. Ceuk Permadi sanduk-sanduk ka Rasdi. Teu sawis-wis Kang, tembal Rasdi pondok. Tungtung nama harita teh Permadi jeung Nyi Tarsi mah rek ngajug-jug ka imah Kisambar Geni. Sedangkeun Rasdi mah rek terus mulang ka lemburna nyaeta Kampung Balebat. Rasdi harita teh keur jongjon we leumpang bari hahariringan. Teu kanyahoan, ujug-ujug aya dua jalma anu terus megat lengkana. Ieu jalma na Ki Jambar anu geus ngarebut pusaka kita Bulung Saketi teh Ki Jambar. Tanya anu saurang, anu taya lianti Nini Sarong eta teh. Eta pisan Sarong mangklukna anu geus nyokot kita Bulung Saketi teh. Tembal anu saurang deui anu taya lianti Ki Jambar eta teh. Halik atuh ku aing urang podaran ayeuna keneh Ki Jambar. Ari nya mah maneh geus teu untupan Ki Jambar. Nya pek we atuh grab podaran meh jongjon we Sarong. Tembal Ki Jambar kalawan teu ngalobakeun dimikir sebrut wae Nini Sarong tuluy narajang ka Rasdi. Puguh we. Rasdi meni langsung ngayek-yek.
sabab manehna mah estuning teu ngabogaan pisan kana ilmu kanuragan. Harita keneh oge Nini Sarong teh tuluy we ngantelkeun curug jeung indung leungeuna diantelkeun kana bibirna. Geus kitu tuluy we ngahuit bangun anu mere isara. Harita keneh teuing ti mana datangna ujug-ujug burudul. Aya puluhan jalma anu marake kedok tangkorak bodas anu bari nyarepeng tombak tuluy ngepung ka Rasdi. Puguh we atuh harita keneh oge Rasdi teh menit tuluy ngarasa soak. Rasdi teh satuluyna terus we ngayak-yak bakat ku ngarasa sieun anu pohara. Dina kaayaan keur kitu gelebug ujug-ujug aya gulungan angin gede anu ngagelebug tarik tuluy ngahanca ka puluhan jalma anu marake kedok tangkorak bodas. Harita keneh oge puluhan jalma anu marake kedok tangkorak bodas jeung anu nyarepeng tombak teh manit tuluy rabeng ngararaceleng. Hei, nini-nini peot kumane. Nah, teninga lisia duaan teh. Eta budak ngora nepikeun ka sawaki tu ningali beungeut sia jeung beungeut si aki-aki tujuh mulut. Komo bari jeung dikepung ku cecunguk-cecunguk anu make kedok tangkorak bodas mah nini rabun. Ceuk saurang lalaki tengah tubuh anu dedeg pangadegna jangkung gede tur panona hurung ngempur bari seuring ngagak-gak. Sahari si lain nah teu apal ka dewek yeuh jelemana anu disebut si Sarong teh ieu tah. Nah naon maksud si lain bet make jeung nulungan ka jalma anu geus kumawani ngarebut pusaka kita belum saketi tina leungeun ki jambar dulur dewek deuleu. Ceuk Nini Sarong kitu na teh bari tuluy molotot ka eta jalma anu nulungan ka Rasdi. Ngaran dewek si panon setan. Aing ngarasa teu tega lamun jalma anu teu tua teu dosa rek diguna sika ku Andika Sarong. Aing nyao pusaka kita belum saketi lain milik si jambar. Si jambar mah ngan ukur katitipan eta pusaka deuleu. Ceuk eta jalma anu ngakukeun ngaran si panon setan. Nini Sarong harita teh teu ngalobakeun deui catur terus we narajang ka si panon setan. Hiuk duk buk harita teh non rupa panarajang Nini Sarong terus we ditadah ku dua dampal leungeun si panon setan. Duar duar antuk nama dua kekuatan bentrok. Tungtung nama der wae si panon setan teh tuluy ngayonan wawasen Nini Sarong. Geus aya kira-kira sajam mah tetela anu keur tarung teh beuki lila kalah beuki rongkah. Malah mah harita teh geningan wawasen si panon setan tetela katingali leuwih onjoy tibatan Nini Sarong. Nini Sarong antuk nama harita teh kadesek oge ku wawasena si panon setan. Ki jambar nempon Nini Sarong anu miti kadesek ku si panon setan. Harita keneh oge ki jambar tuluy we loncat terus ngahurup si panon setan. Barang jeung kitu harita teh katingali aya saurang jirim awewe tengah tubuh anu langsung mantuan ka si panon setan anu keur dihurup kuduaan. Jeung aing sia mah lawanna aki-aki kolot kitu ceuk eta awewe tengah tubuh teh bari ngajorelat. Anu tarung patutunggalan teh atuh ayeuna mah jadi saimbang. Dina hiji kasempetan anu hade si panon setan tetela gening sanggup oge ngarubuhkeun Nini Sarong. Nini Sarong pada harita oge tiwas jadi arang. Kitu deui si awewe tengah tubuh manena oge sarua sanggup ngarubuhkeun ki jambar nepi ka tiwasna. Si panon setan meni celohok bengong basa nempo ka awewe tengah tubuh anu tadi geus mantuan tarung ka manehna. Pokwe si mata setan tumanya. Duh, Nyai Warni ieu teh. Apanan ieu teh Akang Kang Jarot salaki Nyai? Ceuk si panon setan anu ngabogaan ngaran aslina Jarot. Kang Jarot? Duh, syukur alhamdulillah atuh Kang. Urang teh masih bisa dipanggikeun deui. Nah, ka mana wae atuh ari Akang salila ieu? Tanya awewe tengah tubuh anu ngabogaan ngaran Nyi Warni. Nya eta puguh panjang lalakona mah Nyai.
cek Jarot alias si panon setan nembalan harita teh. Panjang kumaha Kang? Tembal Nyi Warni bangun anu panasaran. Heueuh, apanan basa harita lembur urang diranjah ku komplotan Karaman anu dipimpin ku si Jawir anu harita ngabalukarkeun Akang hampir tiwas lamun mah henteu kabur ditulungan ku Ki Warok. Alhamdulillah harita teh Akang ditulungan ku Ki Warok anu satuluyna dibawa ka imah Ki Warok tidinya Akang terus diwarah dina widang ilmu kanuragan Nyai. Tembal si Jarot ngajelaskeun sakabehna. Duh, sami atuh ari kitu maka abdi oge anu harita teh hampir digadabah ku anak buahna si Jawir. Hadena kabur katulungan ku Nini Kubung. Abdi teras dicanda ku anjeuna. Tur salami eta digembleng ku rupa-rupa ilmu pangaweruh ka. Kitu ceuk Nyi Warni harita teh akur ngadongingkeun lalakon manehna. Duh, alhamdulillah pisan atuh ari kitu mah Nyai. Tetela urang duaan teh masih keneh ditang tayungan kumantenna. Duka kumaha tah harita teh nasib anu jadi indung Bapak Akang. Ceuk Jarot kituna teh bari alumuyung jiga anu ngemuka sedih. Muhun, apanan si warta oge anak urang? Sarua duka kumaha nasibna Kang? Apanan cenah mah si warta teh tuluy dibawa ku si Jawir tapi teu dibawa ka mana Kang? Temal Nyi Warni akur bari ngeyembang ku cai mata. Heueuh, bener Nyi Warni, teuing kumaha nya nasib si warta anak urang ayeuna. Ceuk si Jarot bari tungkul kituna teh. Kang, Kang, ari itu saha? Aya jajaka anu ngayek ya Kang? Tanya Nyi Warni bari curiga. Heueuh Nyai, eta jajaka teh tadi mah rek digunasika ku si Sarong sapara kanca. Hayu atuh urang sampeurkeun karunya. Ceuk Jarot bari harita teh terus we nyampeurkeun ka Rasdi anu keur ngayak-yak. Nyi Warni ngan ukur unggeuk we harita teh. Harita teh Rasdi sanggeusna ngawanohkeun maneh ka si panon setan alias Jarot jeung ka Nyi Warni kalawan teu hese terus we ngadongengkeun kana naon rupa anu geus tumiba ka dirina salila ieu. Oh, kutan teh kitu lalakon Ujang tehnya. Hayu atuh Nyi Warni, urang jajapkeun we ieu Rasdi teh ka lemburna. Ceuk Jarot bari ngareret ka Nyi Warni. Hayu atuh Kang, sekalian urang maluruh kolot cing anak urang. Susuganan we aya keneh Kang. Ceuk Nyi Warni ngahayukeun. Lamun kitu mah sapuk pisan Nyai. Tembal Jarot alias si panon setan nya tujuan. Para wargi sadayana, urang tunda heula we kumaha lalampahan si panon setan jeung Nyi Warni anu rek ngajajapkeun Rasdi ka lemburna. Ayeuna mah urang caturkeun deui ki Sebleuk jeung Nini Maruyung katut Nini Rawit anu harita keur maluruh sagara alias si suling naraka. Kabeneran pisan harita teh ki Sebleuk sapara kanca panggih jeung Den Kumala. Walet sakembaran tilu dewa mabok katut sagara anu harita teh arek ngajug-jug ka pangajerkanana Ratu Mayang Saga. Kabeneran Den Kumala walet sakembaran tilu dewa mabok jeung sagara teh harita keur ngariuhan di handapeun tangkal kiara anu gede. Ki Sebleuk sapara kanca harita teh meni jongjon we ngaliwat ka hareupeun Den Kumala sapara kanca anu keur ngiuhan kalawan teu permisi heula. Gantawang teh Den Kumala nyarekan ka Ki Sebleuk sapara kanca. Heh, aki-aki jeung nini-nini nurus tunjung. Nah, teu neuleu aya aing di dieu. Meni eueuh pisan tata krama sia teh kehet. Ngaliwat sangeunahna babaral teh sia. Kitu ceuk Den Kumala bari popolotot. Hampura atuh kami teh nya. Lain teu sopan, sugan teh eueuh jalma. Tembal Ki Sebleuk harita teh hahampuraan. Ngadenge jawaban Ki Sebleuk model kitu teh Den Kumala teu narima. Harita kene oge terus we nitah kasih walet sakembaran sangkan ngawarah Ki Sebleuk sapara kanca. Walet sakembaran? Gerah warah tah
aki-aki jeung nini-nini nurus tunjung teh tau mandele kitu ceuk den kumala harita mere parentah kasih walet sakembaran. Siap den, siap, tembal walet sakembaran meh bareng. Sanggeus kitu mah den kumala teh terus we manehna ngaharewos ka sagara jeung ka tilu dewa mabok. Sagara jeung tilu dewa mabok harita kene oge tuluy we arunggeuk bangun anu ngarti kana anu diharewoskeun ku den kumala. Dina kacepetan anu pohara den kumala tetela geus ngiles teuing ka mana inditna. Nini rawit anu ayeuna teh geus jadi siluman lutung harita kene tuluy we nyampeurkeun ka Kisebluk bari pok cumarita. Hei Sebluk, kabeneran pisan mangkluk anu keur diteteangan ku urang teh anu ngabogaan ngaran si Sagara tah geuning aya di dieu. Sok anu lainna lawanan ku nyane jeung ku si Maruyungnya tuluy prihal si Sagara mah keun we bagian aing. Rawit pek teh teuing keun anu lainna mah nya ku dewek jeung ku si Maruyung rek digares temal Kisebluk ngaheuhkeun harita teh. Kisebluk harita teh langsung we pasang kuda-kuda basa si walet sakembaran mimiti narajang ka manehna. Tungtung nama der wae Kisebluk teh tuluy ngaladenan ka si walet sakembaran. Sedengkeun Nini Maruyung mah harita teh tuluy we ngahadang gempuran tilu dewa mabok. Nini rawit anu ayeuna wujudna jadi siluman lutung harita kene oge terus we nangtang tarung ka Sagara. Sagara ditangtang ku Nini rawit teh meni tuluy nyakaka. Harita kene oge Sagara tuluy loncat ka hareupeun Nini rawit. Heh, nini-nini kolot kumane lain geus modar sia teh. Nah, bet kumalayangan kene di alam manusia dele. Tanya Sagara bangun anu ngece ka Nini rawit teh. Hei Sagara, memang tiheula aing eleh ku sia deuleu nurus tujuh. Tapi ayeuna mah aing anu ayeuna lain aing anu baheula deuleu. Hayu, ayeuna mah urang buktikeun deuleu. Nah aing atawa sia anu bakal bobor karahayuan Sagara. Tungtung nama der wae Sagara jeung Nini rawit anu geus jadi siluman teh harita patelak. Kisebluk tetela teu ngabutuhkeun waktu anu lila. Si walet sakembaran teh geus ngababatang jadi bugang binasa ku Kisebluk. Kitu deui jeung Nini Maruyung harita kene oge kalawan ngan sakiceu pisan manehna teh geus sanggup ngarubuhkeun tilu dewa mabok dina kayaan tariwas. Sedangkeun Nini rawit mah harita katempona henteu sagampang Kisebluk atawa Nini Maruyung anu ngan sageprakan geus sanggup ngarubuhkeun lawana. Tapi tetela kalah Nini rawit sorangan anu katingalina mimiti kadeseh ku Sagara. Kisebluk jeung Nini Maruyung atuh nempo kitu mah harita kene tuluy loncat mantuan ka Nini rawit. Sagara anu elmu pangaweruhna geus ditambahan deui ku Bah Jawir tetela geningan lain lawan anu saimbang keur Kisebluk Nini Maruyung jeung Nini rawit teh. Dina hiji kasempetan anu hade mah Sagara harita kene oge terus we ngaluarkeun ajian pamungkasna anu katelah banyu sukma. Hup hiya wus bra. Ajian banyu sukma harita kene nombrag kan awak Kisebluk kan awak Nini Maruyung jeung Nini rawit. Bogo we atuh awak Kisebluk Nini Maruyung jeung Nini rawit harita kene mani tuluy we ngaracleng ka jomantara terus ragrag bari dina kayaan kapiuhan. Nempo lawan-lawanna anu keur ngajaloprak teh Sagara tuluy we ngerahkeun kakuatan tanaga lapisan sapinuhna pikeun ngancurkeun awak anu jadi lawan-lawanna. Barang jeung kitu jorelat jeleng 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 aya dua jirim anu ngajorelat anu harita kene terus nadah kakuatan tanaga lapisan Sagara. Hup hiya bleak bleak dua kekuatan tanaga lapisan diadu daya dag. Sagara jeung dua jirim manusia anu nadah kekuatan tanaga lapisan Sagara pada ngadayag dag mundur ka tukang.
Sagara harita kene terus we mureleng ka eta dua jirim teh. Dasar setan marakayangan sih ya. Naon maksudna si laing duaan make jeung ngahalangan pamaksudan dewek sagarupa deuleuh. Ceuk sagara bari molotot ka dua jirim anu anyar datang. Kami si panon setan jeung si rambut perak tangtu ngarasa teu panuju kana kalakuan anjeun anu geus telenges taya rasrasan pisan ka papada manusa. Tembal eta jalma anu taya lianti Jarot jeung Nyi Warni pamajikanana eta teh. Pugu we atuh sagara meni ngarasa ambek basa ngadengi omongan Jarot model kitu teh. Setan marakayangan, iblis bungkeuleukan sia. Silaing duaan teh hayang modar. Sok atuh ari hayang modar mah ku aing dipodaran deuleuh. Ceuk sagara bari tuluy narajang kituna teh. Sia meureun kurang ajar anu hayang modar mah deuleuh. Nempo kitu mah Nyi Warni oge terus we taki-taki manehna rek ngayonan sagara. Tungtungna mah harita teh der we sagara dihurup kuduaan. Tapi tetela kekuatan sagara memang pohara pisan. Sakitu manehna dihurup kuduaan sagara harita teh masih sanggup ngayonanana. Jarot jeung Nyi Warni terus we duanana saridakep. Telila Jarot jeung Nyi Warni tuluy we nempelkeun dua dampal leungeunna kana taneuh. Barang jeung kitu tina dua dampal leungeun Jarot jeung Nyi Warni kaluar ratusan jarum anu terus nyuruwuk ngarahkan awak sagara. Harita kene eta ratusan jarum teh tuluy ditadah ku sagara. Bari ngaluarkeun gempuran ajian banyu sukmana, burisak, burinyai, bleat. Kembang seuneu langsung ngaburisat basa eta kakuatan diadu. Tapi orokaya pakaian sagara meni rangsak sabab sabagian jarum teh tembus oge kana pakeanana. Jarot jeung Nyi Warni meni olohok bengong basa palebah tonggong sagara katempo aya tanda hideung ngadaplo. Jarot jeung Nyi Warni apal pisan kana eta tanda teh sabab eta tanda anu salila ieu dipiboga ku anakna nyatana Warta. Warta ajeun teh jajaka, tanya Jarot meh bareng nanya kituna teh jeung Nyi Warni. Ngaran kuring ayeuna sagara, tapi memang bener oge ngaran keur budak mah ngaran kuring Warta. Nah ari marane duan teh saha, nah bet apal kana ngaran uing keur budak. Ceuk sagara harita teh jadi kerung tarangna. Jarot jeung Nyi Warni teu antah parah deui harita teh tuluy we ngagabruk ka sagara. Warta anaking, apanan ieu teh abah jeung emak indung bapa hidep Warta. Ceuk Jarot jeung Nyi Warni kituna teh bari ngagalentoran awak sagara. Pugu we atuh sagara mani teu ngiceup-ngiceup melong ka Jarot jeung Nyi Warni. Breh teh kumanehna kagambar deui dina pikiranana mangsa anu katukang tukang. Sanggeus kitu mah sagara tuluy we ngudupruk nyuuh kana lahunan Jarot jeung Nyi Warni. Abah ma hampura Wartanya salila ieu geus ngalanjur nafsu aya dina jalan anu salah. Ieu kabeh alatan abdi geus kapangaruhan kurengkak paripolahna Bah Jawir guru abdi abah ma. Kitu ceuk sagara harita teh. Keun bae jang anu geus mah geus we. Ayeuna mah sok gera tobat we ka mantenanya. Tong sakali-kali deui ngalakukeun kalakuan anu henteu bener jang. Kitu ceuk Jarot jeung Nyi Warni anu keur ngarangkul Warta. Kisebluk Nini Maruyung jeung Nini Rawit tiluanana meni ngajarengok basa sidik yen anu paungku-ungku teh taya lianti Jarot jeung Nyi Warni anu jadi anak minantuna tur keur silih nyacapkeun ka sono jeung sagara alias Warta. Tapi dina kayan keur kitu ujug-ujug eleuh waktosna kabujeng seep wadia balad ateh ofisial keun atunya dongeng permadi si bocah keling urang ecageun la dugi ka dieu insyaallah enjing pageto baris dilajengkeun deui ku kitu ku kieuna mamang sajamit mungkur amit mundur ti payuneun para wargi sadayana hayu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.